Ada 3 metrik garis lurus hidup manusia yang dia akan mengalami proses kehidupan yang baik. Karena bapak-bapak, ibu-ibu, hari ini banyak yang ditakutkan oleh manusia. Ending hidup manusia itu adalah jelek. Akhir hidup manusia itu adalah dia itu hina. Tinggal ku ibu ku bapak, jalmi jabatan anak tinggi, kemudian dia punya posisi yang sangat hebat, tapi ternyata tadinya dia ingin sukses, tetapi ternyata akhirnya dia itu tenggelam. Kurang ditinggalnya ayeuna. Katinggal, rek saha we ngaranna mah. Pokona mah geus harapal we, teu kudu diterangkeun. Cobi ibu bapak bade milarian deui naon atuh jelema. Mau cari apa lagi hidup? Dia sudah enak, gaji besar, kemudian rumah besar, cantang tuh orang memboga imah segede gitu. Mobilnya sampai 8. Tapi ternyata ada sesuatu yang dia cari lebih dari itu, tetapi wadah tidak siap, jadi we olap. Mata papuntennya, lamun orang nyuhunkeun ka Allah sesuaikan jeung wadah urang. Lamun wadahna urang teu siap, engke bisi kada apa? Nanti air itu meluber. Cangkir yang sebesar ini tidak mungkin dimasukkan oleh air yang 1 galon. Jadi itu jelema teh loba anu hayang ngesian ku 1 galon tapi cangkirna leutik. Jadi we tinggal ibu. Akhirnya meluber kemana-mana dan itu tidak sesuai dengan apa yang kita ingin atau yang Allah inginkan. Makanya ada 3 garis yang harus ibu bapak pertahankan. Termasuk nanti di dalam rumah tangga. Yang pertama adalah apa? Ini yang harus ibu bapak camkan dalam kehidupan kita. Karena kalau ini tidak muncul yang 3 ini, kalau dalam bahasa medis namanya metrik. Metrik itu artinya garis. Seperti sim kuring ya calik di dia tinggal. Jeung mana lempengna berarti ibu-ibu yang seperti yang di garis ini yang apa? Yang terhubung dengan saya. Tapi kalau garis metrik itu anu ieu tetapi yang pinggir saya juga nyambung. Bapak nu palih ditu nyambung, ibu nu palih dia nyambung. Kenapa? Karena ada garis yang terhubung dengan saya. Jadi bukan yang ada ibu yang di depan saya saja sampai ke belakang garis ini, bukan. Nu gigireun sim kuring geus sadayana nyararamu. Malahan anu palih ditu gebut biasa nyambung. Karena apa? Karena sudah yakin, sudah ada hubungan batin yang kuat dengan kita. Ada hubungan batin yang kuat dengan kita. Yang pertama adalah apa? Yang pertama adalah khusyuk. Khusyuk itu adalah apa? Positif thinking. Kita harus betul-betul memiliki kaidah hidup itu seperti itu. Jadi kita harus husnudon, yaitu apa? Positif thinking. Apapun yang Allah berikan kepada kita ada hikmah. Itu Pak, ngarah metrik sajalan. Sabab naon? Walaupun itu sebuah musibah, tunggu aja dulu musibahnya atau tunggu saja hikmahnya. Tong wah kajol goreng sangka ka Allah. Bisi naon? Bisi urang bapak hirup riweuh sakitu we. Kesineng bade ditikahkeun kanya ya kaeta. Ulah wakajo di pikiran ti ayeuna. Engke we tunggu. Kenapa? Karena semua yang ibu lakukan, bapak lakukan ada hikmah. Aduh cenah teh asa musibah kawin jeung eta teh. Ulah waka, keun bae musibah ge dagoan teh tungtungna. Mungkin saja, Bu. Mungkin saja awalnya seperti musibah tapi ternyata akhirnya dia lebih bahagia. Urang kan sok nikah, aduh nih resepnya si Neng jodona nih hebat gitu senanya nih jangkung badak bersih nani mancung jeung gawena cenah tinggal ini resep teh. Awas Bu, itu Pak belum tentu endingnya bagus itu. Belum tentu. Malahan orang jual kieu, si Neng nih daekannya eta geura calon salakina. Nya leutik hideung. Jeung peot dijinya, gawena teu puguh geura cek urang teh. Awas Bu, itu tidak tahu metrik dia. Begitu kita omongin negatif, belum tentu nanti akhirnya negatif. Ternyata orang ini begitu dia rumah tangga, akhirnya dia itu apa? Positif. Naon margina? Da teu uningat. Teu uningat. Siapa yang tahu kehidupan saya bakal seperti ini? Malahan baheula di lemurna ge moal jadi nanaon. Ari pek teh enak nanaonan jadi. Ya. Tiadina mau jadi naon, naon wae jadi Bu, aslinya. Kenapa? Karena manusia tidak tahu. Ini yang pertama. Makanya hidup yang pertama adalah harus positive thinking. Agar nanti satu apa? Satu garis yang sama, satu frekuensi yang sama. Dan hidup kita akan mengalami sebuah proses, yaitu kita akhir hidup kita akan bagus. Yang pertama, positive thinking. Maka gerak hidup manusia kalau positive thinking akan keluar selalu dalam mulutnya subhanallah. Nah, jadi subhanallah teh Bu, keluar dari ucapan kita karena proses selalu kita positif pada Allah.
Ningal anu goreng subhanallah urang mah. Ningal anu kasep subhanallah, ningal anu geuli subhanallah, ningal anu rudak subhanallah. Naon sababna? Da urang teu bisa nyiptakeun atuh sok. Ibu tiasa ningal ngarobah jalmi beungeutna seperti kumaha? Teu aya tos kumaha we beungeutna ku urang subhanallah ya Allah. Kenapa? Karena Allah sudah sesuaikan wajah kita akan berhadapan dengan sesuatu yang kita sudah tahu dengan siapa kita akan bertemu. Mata perhatoskeun we jodoh urang mah lila-lila sarua jeung urang geus sok. Lamun ibu ngajodoh lila dan ditinggali teh siga urang gitu bu. Lila-lila mah asa sabeungeut ieu teh sing teh. Jeung salaki teh terus saya ditinggali nepikeun ka sarena ge urang diperatoskeun. Nah cenah da memeh kawin mah teu kieu cenah. Ari ayeuna mah di sarua jeung urang. Ya. Kenapa? Karena emang seperti itu. Itu garisnya harus sama. Garisnya harus sama. Kemudian yang kedua syukur. Syukur ini garis hidup itu akan tenang. Syukur itu artinya walaupun rezeki yang Allah berikan tidak sesuai menurut keinginan kita, tapi Allah tahu bahwa Bapak Ibu dikasih rezeki oleh Allah sesuai dengan kita. Eta disebutnya syukur. Maka dari syukur akan keluar gerak kehidupannya kalimat alhamdulillah. Oke, coba Pak catat hiji-hiji Bu. Oke, ti ditu jalmi anu positif thinking kaluarna subhanallah, jalmi anu sok syukur kaluarna alhamdulillah. Semua akan seperti itu. Ini yang disebut dengan positive feeling, bahwa perasaannya selalu positif. Melihat sesuatu apapun dia selalu bersyukur kepada Allah. Tidak pernah dia melawan apapun kecuali dia bersyukur kepada Allah. Kalau bahasa guru saya begini, ibu bade ageng bade sakedik anger we ku urang ditampi eta teh lamun disyukuri bakal jadi gede sakitu we. Kenapa? Karena kita positive feeling, kita positif perasaan kita dan akan selalu keluar alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahnya. Bapak tiasa ngariung di dia ibu keluar kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Tos sarapan teh acan? Lan? Atau asli? Tuh, Ustadz nu teu acan. Ya. Tapi saya bersyukur kepada Allah. Kenapa? Karena saya bertemu dengan orang-orang yang mungkin hari ini mendoakan saya untuk sehat, Pak. Setiap orang yang bertemu kepada saya lalu ke dia salam, alhamdulillah Ustadz sing sehat, Ustadz sing sehat. 10 jalmi nyepengan pandangan sing kuring ngadoakeun kitu. Manya tinu 10 teh anu diijabah hiji acan sakitu we. Katinggal. Sok ibu bapak punten kusim kuring di kieu we. Hoyong beunghar, hoyong tenang. Lan? Pak hoyong beunghar, hoyong tenang. Entong duanana ngaranna ge milih atuh. Ari milih mah pilih hiji, ari duanana mah tong dipilih atuh. Geus didoakeun langsung. Coba saya tanya lagi nih, ingin kaya, ingin tenang. Tos catet, awas ieu teh bakal jadi positive feeling ka urang. Ah Ustad abdi mah mending cing tenang we hirup. Kan bae sagala teu boga. Eta jadi robah deui perasaanana. Nya, ari tadi terus ditarus teh mending beunghar, mending kaya, mending tenang. Tenang, kan bae sagala teu boga. Tuh robah deui. Allah mah bakal nuturkeun ka hayang urang. So ku ibu catat deh ayeuna. Ibu kalau saya doakan, makanya ada orang yang datang kepada Rasulullah, dia sakitnya apa? Dia sakit kejang, dia seperti epilepsi. Setiap dia sakit selalu dia itu kejang-kejang dan oratnya terbuka. Lalu dia datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah doakan saya ingin sembuh. Kemudian kata Rasul, kamu ingin sembuh atau kamu bersabar tapi dijamin surga? Itu Nabi hebat kasih itu. Nabi mah dua pilihan jelema. Kamu ingin aku doakan sembuh, kemudian kamu bersabar tapi kamu dapat surga. Orang ini lalu berkata begini, ya Rasulullah, lebih baik aku bersabar dan aku akan dijamin surga daripada aku sembuh belum tentu ke surga. Sok sakit tuh lah, wangsul deui patarosan. Lan? Hoyong beunghar, hoyong tenang. Yakin? Keun bae balangsak. Tuh jadi mung deui atuh kumaha ieu teh? Atuh teh beres-beres atunya. Ya. Begini jawabannya. Ibu, Bapak, kalau kita tenang, maka sesuatu yang kita inginkan itu akan mengikuti kita.
Tapi kalau bapak ibu kaya, belum tentu ketenangan itu tiba. Karena apa? Karena ketenangan harus dibangun lebih lama. Beunghar mah bisa bari usaha, rek tenang mah hese bu, hese ngusahakeunana. Makanya kita ataupun Quran menyebutkan huwallazi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'imanihim. Bagi Allah menurunkan ketenangan itu ternyata perlu hidayah. Mata urang nyuhunkeun, cing tenang we, engke ge nuturkeun sakitu. Sok ini beres buka lebat ka bumi, simpen kunci motor di mana Pak? Begitu nyimpan kunci motor, neangan mot kunci, nah, hese kaditu ka dia. Mah di mana kunci cenah meuni teh kapan dia di mana? Eta bapak di mana nyimpen? Ada tadi teh di dinya cenah. Ieu teu kapangih di mana we? Naon sababna? Teu tenang. Teu tenang, jo salat we. Allahu Akbar. Begitu kerek takbir jo kapangih kunci belah mana? Ya. Awas, eta teh lain sholat neangan kunci lain. Tapi orang ini begitu dia takbir sudah kelihatan ada frekuensi otak dia mulai tenang. Begitu dia takbir Allahu Akbar, can ge sarokaat kunci geus kapanggih. Oh, di dinya sia kunci teh. Tapi teruskeun sholatna ulah nyokot kunci. Ah Ustaz abdi merek disokot teh kunci naon sok poho deui geus salama cenah. Moal itu. Kenapa? Kenapa Bu ketemu? Karena ibu mendapatkan ketenangan. Ini yang tadinya hilang, ini datang. Sakitu we kuncina. Jelema mah lamun tenang Pak, rezeki mah nuturkeun. Tapi lamun jelema teh tenang, nu aya ge teu katingali sakitu we. Lah lawor atuh Pak. Eta sakitu gareulis di hareupeun da teu tenang, da teu katingali atuh Pak. Haban we kukurilingan yangan pijodoun geura jauh. Nepikeun ka aya anu ka luar negeri, naon asa teu gareulis urang dieu cenah. Abdi mau jadi tebetas na di Indonesia teh kieu cenah. Rek ka mana rek pindah ka mana? Ka Garut. Tapi begitu tenang, Pak. Bapak begitu tenang. Orang-orang yang ada di hadapan kita ternyata semuanya oleh Allah memberikan cahaya yang sangat luar biasa. Naon sababna? Tenang. Makanya kunci ketenangan ada di syukur. Maka akan keluar alhamdulillah. Ini saya lagi menerangkan 3 kalimat yang dijamin surga. Kalimatnya ringan, tapi ternyata timbangannya berat. 1 adalah subhanallah, 2 alhamdulillah, kemudian yang ketiga adalah ikhlas. Ikhlas itu apa? Ibu bapak terima saja yang Allah berikan, maka nanti akan keluar kalimat apa? Dia akan selalu keluar kalimat Allahu Akbar, karena hidupnya selalu ada motivasi. Rudet buah biasa we. Sok ayeuna rek nararaek teh naon harga da keur urang mah geus boga keyakinan naon Allahu Akbar sakitu we. Da sim kuring dugikeun ka ayeuna teu apal harga beas, nu penting mah dahar we. Keur naon mikiran harga beas ari dahar henteu. Nya mending kene dahar wae we harga beas teu apal. Dugi ka ayeuna aslina teu apal Bu, duka sabaraha beas ayeuna. Kahiji tara meuli. Nya anu kadua teu apa saja naon sababna karena begitu saya datang ke rumah sudah ada nasi sudah jadi. Sok cobi ibu lamun ayeuna bapak Pak melak sabaraha lila hampir 3 bulan 4 bulan udah saya apa tidak harus saya punya atau punya sawah yang lega, tapi setiap saya ingin makan beras sudah disiapkan, malahan teu mikiran ngagebuk jeung ngaramet. Ya, mikiran ngagebuk jeung ngaramet heula mah Bu. Kemudian ngagebuk mungkin lama, tapi saya begitu pulang ada sakapeung mah Bu, tara tuang di bumi. Tapi si perut itu kenyang. Karena apa? Karena saya selalu memberikan self motivasi. Kita harus positif motivasi. Artinya apa? Semua sudah ada baris dari Allah. Garisnya sudah ada dari Allah. Maka ibu bapak alhamdulillah. Makanya kata Rasulullah ada 3 kalimat yang keluar dari mulut seseorang. Kalimat itu ringan tetapi itu berat timbangannya. 1 subhanallah, 2 alhamdulillah, yang ketiga Allah. Matak eta dianggo sabada salat dijadikeun wiridan. Tuh. Nah, Ustaz dijadikan wiridan. Subhanallah itu disebut dengan positive thinking, husnudon. Subhanallah itu alhamdulillah itu disebut syukur, disebut positive feeling, dan ikhlas itu disebut syukur ataupun yang disebut dengan ikhlas itu adalah positif motivasi, dan itu kalimatnya Allahu Akbar. Sakali deui Bapak Ibu, kesimpulan dari saya, rumah tangga kalau tidak ada kalimat itu maka tidak akan nikmat. Dangukeun
anu keluar tina lambe icaroge lolobana kalimat nu mana? Dangukeun Pak, kalimat mana yang sering muncul dan keluar dari mulut istri? Apakah sering subhanallah? Apakah sering alhamdulillah? Apakah sering Allahu Akbar? Tapi kalau ternyata yang sering keluar adalah kalimat-kalimat binatang, saya yakin itu tidak akan nikmat berumah tangga. Pak, hoyong balanya atuh mah teu boga pamajikanna teh subhanallah. Nya dingeunah ka salaki eta ngadengi pamajikan nyebutkeun mamah da teu gaduh artos atuh bapak teh ayeuna namanya wayahna we cing sabar sawios Pak subhanallah keun de mudah-mudahan aya rezekina meureun mamah ge meureun moal ku bapak moal dikoretkeun teu. Tapi lamun ibu bawa kieu Pak ieu cenah memang geus waktuna balanya balanya wae cek astagfirullahaladzim eta cenah langsung Bu wek Pak atos we moal biasa. Pak punten ajak istri kita, Bunda Bapak ini udah lelah, bisa nggak pijitin Papa katanya, bisa nggak pijitin Bapak, cek bojo cek salake cek pamajikan teh subhanallah baru saat ini suami saya minta dipijitin. Lalu istrinya atau suaminya langsung menjawab alhamdulillah baru hari ini saya mendengar ucapan dari istrinya. Nah nyambung engke teh di ku ibu dipencetan bae teu ngeunaheun ge da salaki malin hayang dipencetan teuing eta mah lain naon sababna ibu ada perhatian enggak naon sababna da hoyong ngeunaheun mah geus ka tukang pijat banyak. Nah bapak minta ka bojo cing atuh leungeun istri mah da mujarab atuh lalawora sok bisi engke milarian tukang pijat kulang lamun lalaki tukang pijat na sok nya kumaha lamun lain pamegat sok Bu kumaha siapa bapak bukan ingin dipijat tapi bapak ingin mencari apakah ibu keluar kalimat-kalimat positif. Ibu juga sami jebret ibu ngagoler Pak atuh cenah mama teh rada sarangkeun tiasa teu pang mencetankeun da urang ge apa salaki teh bisa mijet tapi dicabak ku salaki itu kekuatannya luar biasa itu. Pak punten mun bojo sakali-kali hoyong diusapan hoyong dipijetan entong nolak sabab naon hese eta teh lalawora ku bapak didikeun nebikeun ka reupe bojo teh kulem awas saur Rasul ini istri tidur dalam keadaan didoakan oleh malaikat karena dia tertidur setelah dia bahagia diusap dan dipegang oleh suaminya. Tapi kalau dia nggak Pak pencetan mama teh cara rangkeul ieu teh ibu teh cenah cenah kos budak cenah kitu. Akhirnya istri kita kesal Pak dan dia tertidur maka tidur itu pakod godibat dia tidur dalam keadaan marah maka malaikat pun akan marah pada orang itu. Tuh enteng hirup mah geuningan kartos sok nu atos mah atos we ayeuna mah jaradian deui we nu anyar. Pak leres aya hadisna nya barang siapa yang suaminya mengajak istrinya untuk berhubungan dan dia menolak tanpa ada alasan yang tidak jelas maka la'anatul malaikat hatta subha maka dia dilaknat oleh malaikat sampai subuh. Kenapa? Marah malaikat. Naon margina eta tapi begitu ibu diajak oleh suami maaf ini Pak ini hubungan rumah tangga ini begitu diajak Bunda ayah begini kata Bunda alhamdulillah Allahu Akbar ya nebikeun kaki subhanallah alhamdulillah Allahu Akbar cek salakina teh yes beres Pak. Lalu kemudian dia masuk ke kamar dia berhubungan maka yu'amminuna malaikat diaminkan ku malaikat hatta yakhruja minal firas sampai dia lungsur tina kasurna. Rek teu nikmat kumaha ibadah sok ibu milarian deui naon atuh eta disebut tenang teh kartos mah Bunda bapak teh cara rape ini cikeneh atuh cenah poe Salasa cikeneh poe Salapa cenah ayeuna kerek Minggu nya wajar atuh hari ibu
Maka begitu ibu menjawab seperti itu, maka Allah pun akan membuat kelelahan-kelelahan yang baru pada ibu. Dan akhirnya nanti diterlantarkan oleh kita. Dan akhirnya suami pun tidak menikmati hidupnya. Karena apa? Karena tidak keluar kalimat-kalimat yang tadi. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Beda lagi kalau ibu lagi ada masalah. Beda lagi kalau ibu ada masalah. Mata Syaur Umar bin Khattab, suami yang baik itu adalah tepedit. Istri yang baik itu pun dia tidak koret. Suami yang baik itu dia tidak pedit, dan istri yang baik itu tidak koret. Suami yang baik dia tidak bedit lamun bojona putuh naon wae, dan istri yang bagus adalah dia tidak mengkoretkan apa yang ada dalam dirinya selama suami itu membutuhkan. Enteng sakitu we. Ta eta disebut rumah tangga. Ku usah didoakeun sadayana sakinah mawadah warohmah. Mata kamari aya aki-aki jeung nini-nini ngobrol jeung simkuring. Ustad abdi mah alhamdulillah. Abdi mah alhamdulillah Ustad tara pasea nah da di mana pasea ge abdi mah teu kadenge da tarorek dua nana. Salaki si abah torek abdi torek matak cenah rek jujur rowokan ge abdi mah tara ngalawan da teu kadenge. Tuh gidinganmu sakapeung gidingannya gidingan hoyong sakinah teh kudu ngadenge torek dua nana ge insyaallah. Ya. Lalu apa hubungannya, Ibu? Ada satu doa yang akan membuat hidup kita itu betul-betul dalam rumah tangga itu tenang. Doanya begini. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u wa a'udzubika min qalbin la yakhsha'u wa a'udzubika min da'watin la yustajabalaha. Itu saja kuncinya. Bapak Ibu bade milarian deui naon sok? Naon? Dah hirup mah sakitu we, rek nu beunghar jeung nu miskin. Anger tuang mah Bu, sawap-sawap. Jeung moal leuwih ti 3 piring moal. Peda ayeuna beunghar 8 piring sakali moal. Sarua malahan mah katinggal di kusim kuring. Nikmat keneh anu teu bogana naon. Nyocolan uyah jeung cengek tapi ngalimet. Sakapeung tinggal Bu, direnos sangguna dina naon? Dina coet. Sok Bapak Ameng. Moal aya Bu jalma pejabat ngarenos sangu dina coet. Urang mah dikitu tah jeung tarasi nangge cengek 2 di Cikuran da ngalimet atuh Bu di dieu plong hate teh nepikeun ka bapak keun bae mah tarajengna naon ge asa siapkeun coe teh unggal poe nya asa ararenteng hirupnya lamun aya gitu bojo model gitu. Tetapi ternyata itu sebetulnya kenapa? Karena ibu kuncinya adalah apa? Begitu sudah berumah tangga, maka Jabir bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah katanya, wahai Muhammad, ajarkan kepada kami satu doa yang aku ini dalam rumah tangga walaupun ada masalah, tetapi kami selalu menemukan dari persoalan masalah-masalah itu solusinya. Kata Nabi, ieu we teu tilunya apalkeun ku anjeun doana. Naon doana? Nu kahiji, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u wa a'udzubika min qalbin la yakhsha'u wa a'udzubika min da'watin la yustajabalaha. Arapa sadayana doa ieu? Unggal macakeun doa. Terus ditanya, jarang anu langsung doa arapal. Padahal bapak mineng papangi jeung ustad teh teh nya sawios teu naon Bu tong dipikiran da singgur ge yakin ieu teh lain baralet lain kade jamaah usah dusu mah teh anu baralet telat mikir hungkul nya nya telat mikir sawios lah keun bae naon Bu tak sing sabar saya tuh Allahumma inni a'udzubika ya Allah aku berlindung kepadamu min ilmin layan pa'u dari ilmu yang tidak bermanfaat. Buat apa aku belajar? Buat apa aku mendapatkan ilmu tapi ilmu itu tidak bermanfaat? Membuat rumah tangga saya ternyata tidak nikmat karena ilmu yang saya dapatkan ternyata tidak bermanfaat. Itu yang pertama. Nanti saya jelaskan sedikit. Kemudian yang kedua, wa min qalbin la yasya'u. Ya Allah aku berlindung kepadamu dari hati yang tidak khusyuk. Naon sababna Bu? Rumah tangga apa lamun teu khusyuk moal nikmat moal. Moal teu khusyuk mah. Mata kadoa ka Allah, ya Allah, wa min qalbin la yasya'u. Nukatilu wa min da'watin la yustajabalaha. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari doa-doa yang tidak diijabah. Sabab naon? Keur naon hirup panjang tapi doa teu loba nu diijabah ku Allah. Nanti saya jelaskan ada 4 ciri doa manusia diijabah oleh Allah. Urang terangkeun di hiji-hiji. Lamun aya waktos tamat, lamun henteu keun bae. Sugana anu hajat deui. Nya. Insya Allah budak ayeuna mau usum ngawin-ngawinkeun ayeuna.
Tak sim guring gani ni resep teh nya. Hampir ngadinten syukuran nikah Pak. Kamari di salah satungku. Ayeuna di dieu enjing aya deui Bu di Sukabumi. Meni regreg cing teh ya. Nu kalarawin asa kabita cing. Nya ngawinkeun maksud teh. Ya, asa kabita cing teh. Tah sok Bu Pak catet. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari ilmu yang tidak bermanfaat. Dina rumah tangga ilmu teu manfaat cirina aya 3. Cirina aya 3. Nu kahiji eta si jalmi beuki teu sieun ka Allah. Ciri ilmu yang tidak bermanfaat adalah apa? Dia tidak satu hidupnya semakin dia itu berilmu, tetapi semakin tidak takut kepada Allah. Itu sama sekali tidak takut kepada Allah. Anu dipikasieun teh eta we kumaha nya ieu lamun engke di PHK kumaha lamun bojo ngolotan kitu we saroge lamun ngolotan nu dipikasieun teh eta kuduna dipikasieun teh Allah grabu matak sim kuring penak jeung jalmi eta keukeuh we dia minum narkoba setiap hari tidak takut sama Allah jebret we Bu paru-paruna satengahna bodas dan ternyata paru-parunya rusak dia berhenti Bu Pak Ustad bade liren abdi cenah mau ngaleutan di eta nari ujang lintih heula tuh da ti heula mah teu sieun ku Allah ayeuna aya panyakit abdi sieun berarti sieun keneh ku panyakit daripada ku Allah jalma anu ilmu teu manfaat teu loba kasieun ka Allah dia yang banyak dipikasieun eta terus we nu dipikasieun teh eta sieun ieu caurna aya mie rek naikkeun bae da urang mah eueuh masalah jeung mie sok rek nararaek ge naon da teu aya masalah urang mah Bu sampai anu kieu ya alah cenah kumaha nya cenah mie naraek atuh naon asa dipikiran teuing nya Ibu orang sampai begitu punten di manaros punten we sakedik bilih sing guring kirang sopan dupi caroge dugikeun ka ayeuna waosna namihan atana pingirangan tuh sakitu ge enteng atuh Pak dupi bojo dugikeun ka ayeuna kumaha rambutna ngahideungan atau ngabodasan tah eta lamun urang teu naon kalau kita tidak takut sama Allah eta teh kuat milarian urang teh walasya karek unger geus milarian rambut karek hiji huisan cabut torojol 4 cabut 4 torojol 8 da huis mah kitu beuki dilawan beuki ngalobaan huis mah matak antep ya wis dicabutan we cenah beuki riab kieu antep cenah jaradi kabehanana keun bae da geus kolot naon margina karena ibu yang harus dikatakuti adalah Allah keun bae da eta mah nuturkeun atuh Pak hapeun we geura dikacaeun teung ka ditu ka dieu teh teu kaop ayeuna usik saeutik diunteungan usik saeutik diunteungan nepikeun ka ripuh Bu beunget ceuk sim kuring atuh gantungkeun enteungna di dieu atuh ngarah naon ngarah ibu teriweuh gitu ya Pak asli Pak hidup kalau sudah seperti itu yang pertama dia tidak ditakutkan kecuali Allah kalau dia takut kepada Allah semua jadi takut kepada dirinya tapi lamun anjeunna Allah teu dipikasieun maka dia menghadapi apapun semakin takut lah ieu teh ayeuna anu seueur ngaos ka ditu ka dieu teh anu tos parang siun nya anu geus teh naon anu geus teu didamal di mana akhirna rek ngaji iraha wae daratang urang mah kenapa karena sudah tidak ada waktu kita luang keur bapak didamal mah tinggal dipat aya waktu begitu sudah bengsiun ibu ternyata ada waktu karena apa oleh Allah diberikan kemudahan keur digawe mah sibuk ayeuna mah ku Allah teu diberi kasibukan maka dia bakal banyak mencari ilmu yang pertama itu yang kedua kalau orang sudah tidak takut, kalau orang ilmunya tidak bermanfaat, ciri yang kedua adalah apa? Dia semakin merosot dalam ibadahnya. Katinggal we ku ibu, bapak tinggal, lamun bojo jeung saroge leuwih getol ibadah. Nu tadina tara salat sunat jadi salat sunat, nu tadina tara puasa sunat jadi puasa sunat, nu tadina tara tahajud jadi tahajud, berarti meningkat. Itu berarti ilmu bermanfaat. Ieu mah tinggal Bu, tinu sok salat tahajud jadi tara, geus rumah tangga areureun nu sunatna. Tah eta teh berarti ilmun layun tapau bihi. Ilmunya tidak bermanfaat bagi dirinya. Bagi kita tidak boleh seperti itu. Bagi kita tidak boleh seperti itu, Pak. Dan yang terakhir, ciri ilmu yang tidak bermanfaat apabila apa? Dia semakin doraka ka indung bapana.
dikawinkeun teh ngarah beki bakti, ieu mah dikawinkeun teh ngalah leuwih doraka ka indung bapana. Berarti ilmu orang ini tidak bermanfaat. Kemarin saya ketemu dengan seorang ibu-ibu, anaknya S3, doktor, lalu dia mengatakan, "Ustad, abdi cenah kaduhung boga budak geus disakolakeun, ayeuna mah cenah tara nanya-nanya acan ka ibu teh. Lamun sakali ngaWA 3 bulan kerek dijawab." Tuh, tinggal sakolana luhur, Bu. Teu ngajamin. Beres sakitu. Mata urang mah tinggal, Bu. Lamun budak dikawinkeun beuki doraka teu ka urang. Wartosan Pak ku bapak ku ibu. Naon? Bisi budak leuwih doraka ka indung bapana. Kenapa? Karena dengan dalih bahwa dia itu taat pada suami, kepada orang tua menjadi seperti itu salah besar. Makanya berdoa, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u. Mata sim kuning maki itu ngajarkeun, sok neng nikah, sok a nikah, tapi aumat ulah nepikeun ka jadi doraka jeung jauh di indung bapa. Kenapa? Karena itu rata-rata orang-orang anak-anak sekarang seperti itu. Bu, catat Pak, catat. Engke lamun murang kali ku urang ditikahkeun, ieu teh semakin deket, semakin jauh jeung urang bakal ngajamin. Itu akan ada pengaruh dalam kehidupan dirinya. Alhamdulillahnya. Lalawara, Bu. Boga budak pinter jeung boga budak belet ieu teh teu enteng eta teh. Lalawor. Dak sim kuring alhamdulillah. Sok didoakeun ku sim kuring murang kalina cing leuwih saroleh. Ka urang leuwih bakti. Nya. Sakalian urang aya atau budak aya masalah teh percaya ka urang, "Mama doain aku ya, aku ada masalah." Sok didoakeun. "Bunda, ayah doain aku ya, aku ada masalah." Sok didoakeun. Senaneangan masalah atau senaneangan naonna? Senaneangan solusina doakeun ku urang. Karena apa? Karena dia ada hubungan dengan kita. Kesimpulanna kumaha Ustad? Ciri ilmu teu manfaat hiji, ibu bapak teu loba kasieun ka Allah. Nu kadua, ibu bapak semakin turun ibadah. Nu katilu semakin doraka ka indung bapak. Sakitu we enteng Pak. Eta nu disebut hirup. Kartos? Sok catat eta. Nya. Doakeun neng Helinda nya. Helinda. Sareng Cep Iwan. Apa? Oh nya Cep Indra. Oh Cep Iwan mah nu engke wengi. Ya 3 nu kawin da ieu teh. Neng Herlinda dan Indra mudah-mudahan ya hidup ketos ditikahkeun omat cing langkung sae ka Ibu Rama, cing langkung soleh ka Ibu Rama, bilih engke aya nu ngaganyel baik salaki atanapi bojo ngahalangan pikeun bakti ka indung bapa, mending keneh langsung we ngobrol. Sabab naon? Sabab ti sakedik anu tadina memeh kawin mah ka indung bapana teh nyaah, geus kawin mah jadi boro-boronya ngajak tuang we geus tara. Ngajak ameng we geus tara. Malahan aya murang kalih kieu, jadi era mawa si emak teh cenahna. Naon sababna? Ngerakeun cenah abdi rerencangan, tinggal cenah rencangan abdi mah kieu ninggal dingtun indungna teu wantinu. Naon sababna? Mungkin karena ibunya seperti orang kampung. Omat ulah kitu. Sabab naon? Hidup didoakeun ku kolot bakal gampi rezekina. Sakitu. 2. Yang kedua, wa min qalbin la yakhsha. Kenapa orang tidak khusyuk hatinya? Karena hilang 3 poin. Bu, jami nah teu khusyuk karena dia hilang 3 poin. 1, hilang kepahaman hidup. Naon sababna salat teu khusyuk, Bu? Sabab teu paham nu dibaca sakitu we. Lamun anu urang dibaca teu paham moal khusyuk moal. Sok ku ibu tinggal bapak bisi teh percanten. Begitu kita membaca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma gfirli. Paham tidak apa arti doa itu? Paham tidak Pak arti doa itu? Mau apa? Ketika tidak paham, tidak akan muncul khusyuk. Tidak akan muncul khusyuk. Kenapa? Karena tidak paham. Maka pahami dulu. Belajar ka ustad. Tanyakan ka ustad. Ustad, ari hartina doa ieu teh naon? Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma gfirli. Bu, lamun teu ngadoa eta Pak digentosna ku naon? Lan? Doa naon eta teh? Anu nemeh dibacakeun ku sim kuring doa naon? Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma. Doa naon? Ruku sareng lamun teu gentos, lamun teu doa eta naon anu babari? Subhana rabbiyal a'la atau subhana rabbiyal. Mun nu eta kahartos ku ibu kapaham ku bapak sok geura khusyuk salat. Nah teu khusyuk Ustad
Da teu paham eusina atuh. Matak bu dina salat mah Al-Fatihah sakitu, matak pahamkeun Al-Fatihah ngarahusu sakitu we. Lamun ku Allah bu dipiwarang ku Nabi, salat teu maca Al-Baqarah teu sah, da sim kuring yakin bu. Areureun, naon sababna? Dibere Al-Fatihah ge loba nu teu sarolat. Begitu kita sholat, alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, kita paham apa artinya. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah yang mengurus segala alam. Satu-satu pahamkan. Orang tidak khusyuk kan tidak paham. Kenapa rumah tangga tidak khusyuk? Tidak paham apa arti rumah tangga bagi dirinya. Sugan teh teu kieu cenah. Da memeh kawin mas duda si neng teh glowing. Nah hari ayeuna nah cenah da memeh kawin masalah calon salaki abdi teh bobona ge meuni jempling cenah. Jempling tara kadenge bu lamun sakalian apel kasarean teh tara kadang. Nah geus kawin jadi gandeng kieu cenah. Sora bancet, sora bangkong kalaluar. Karena ibu tidak paham, bapak tidak paham. Kenapa? Karena sebelum menikah berbeda setelah menikah. Itu yang memunculkan. Apa Ustadz kepahamnya? Maaf ini, saya sering terangkan di mana-mana. Memeh kawin mama mahabbah, cinta. Tos kawin mama wadah, bukan cinta lagi. Nah ini yang harus paham. Dua, punten bu, kudu paham pak. Bu pameget mah beki kolot, beki jelas pamenteuna, sakitu we. Lamun awewe beki kolot begitu jelas banget na. Sumun, eta teh kudu paham eta teh. Matak ibu teh wayahna kudu tiasa ngaabret diri. Kenapa? Wanita itu semakin tua itu semakin tidak jelas mukanya. Dan laki-laki semakin tua semakin jelas mukanya. Begitu. Eta teh lain saur si ustad. Itulah anatomi tubuhnya. Matak bojo mah Pak beuki ngolotan teh ieu teh seuri atawa amak sarua eta teh beungeut teh. Nya, tapi lamun bapak mah henteu. Beki jelas pamenteuna. Matak ibu sok sakitu karasa di mana geus eueuh salaki teh. Geus eueuh ya Allah. Keur aya mah ku abdi teh disentakan wae. Karasa ayeuna seneng geus eueuh sentakaneun. Punten bunya. Larasna aki-aki beki golot beki ngasepannya. Aslina beki bersih atuh Bu, pamenteuna teh Pak. Istri mah ya Allah. Tapi kade bu, perempuan awas, dia semakin tua itu panca indranya semakin tajam. Itu bedanya. Lamun lalaki mah semakin tua panca indranya semakin menurun. Itulah hebatnya perempuan. Matak istri mah beki kolote beki sagala kadenge, beki sagala kaangse, beki sagala kakanu buka cium ku istri mah pameget mah henteu. Beki kolot teh beki turun. Matak sim kuing kantos nerangkeun suami yang sering kentut di depan istrinya itu menunjukkan dia sudah kesal berumah tangga dengan ibu. Capek teuing eta teh rumah tangga jeung ibu. Jadi hitut hareupeun urang peletuk. Keuna ulah ngamak, ibu teh ulah ngamak. Ngarah kenapa? Supaya kita paham kenapa suami kentut di depan kita. Karena penciumannya semakin menurun. Ibu tinggal peluk suami ibu. Lalu ibu berkata, alhamdulillah ya bun atau ya wahai suamiku. Engkau mengeluarkan dengan energi yang kuat. Aku menghirup dengan energi yang ringan. Ku ibu, nah ada enteng sakit daripada pasea. Nah udah ngaluarkeun mah hese atuh. Lalawora jeung teu sakala kahayang urang eta mah tos dipasihan ti dituna. Ibu mah tinggal ke beres. Tapi Pak kalau istri tidak paham, berat itu. Tidak paham, Jo. Sino di mana wae itu teh teu sopan. Saur saha teu sopan, teu kaangse. Ya. Itu Pak, itu hebatnya perempuan luar. Kemudian yang kedua, sadar. Ciri orang khusyuk adalah sadar. Ciri orang tidak khusyuk dia tidak sadar. Dia menyadari bahwa sholat itu sedang berada hadapan dengan Allah. Itu orang teh keur sholat teh mayunan Allah atuh. Cing sadar eta teh. Jami nu sadar bakal khusyuk. Sok ibu bisi teh percanten. Ibu bapak minum air putih. Kalau dia sadar khusyuk minumna. Tapi kalau dia tidak sadar maka minum air putih itu akan tidak terasa apa-apa. Di pasihan cai kopi ge Pak, ari teh sadar mah ngaruh teh karasa kopi. Justru dengan sadar ibu akan tahu. Kenapa? Karena dirinya menyadari bahwa dia sedang sholat. Kalau dia tidak sadar sedang sholat, maka sholatnya tidak akan khusyuk.
Rumah tangga pun kalau tidak sadar dan tidak menyadari bahwa dirinya sedang ibadah, maka bakal banyak konflik di dalamnya. Urang mah keun bae da keur ibadah. Keun bae ayana naon ge, da keur ibadah, sadari itu. Dan yang terakhir, orang yang tidak khusyuk karena hilang keyakinan. Lamun jami geus hilang keyakinan, maka khusyuknya hilang. Mata kudu yakin we Bu. Naon wae ku Allah tos ditangtoskeun. Sok geura nuju salat kieu 3 4 jebret 2 3 yakin khusyuk geura sok. Tapi lamun teu yakin 3 4 nepikeun ka tamat moal teu yakin mah moal khusyuk moal mikiran anu 3 jeung 4. Yakinkan langsung. Ya Allah, ini suami saya, yakin? Sok, itu asalin salaki abdi, maknya geus 40 tahun kerek mikir kitu atuh. Da asal teu kieu cenah ieu teh, nah jadi kieu, ibu berarti tidak yakin. Kenapa? Kalau sudah yakin, saya yakin itu akan khusyuk hidup kita. 3 Pak, paham, sadar, yakin. Itu adalah bahan khusyuk. Kalau yang ini hilang, maka hidup tidak akan khusyuk. Ibu-ibu, bapak-bapak, kunci dari saya, Allahumma ini a'udzubika min ilmin la yanfa'u wa a'udzubika min qalbin la yakhsha'u. Dan yang terakhir, nanti insya Allah saya akan terangkan ciri 4 doa yang tidak diijabah oleh Allah. Oke, aya 4 ciri jelema nu doana kan diijabah ku Allah. Tinggal Pak, bagaimana dia bicaranya, bagaimana dia hidupnya. Ieu teh ciri jalmi anu diijabah doana ku Allah. Insyaallah nanti saya akan terangkan pada kesempatan yang akan datang. Ciri-ciri orang yang doanya diijabah. Ayeuna mah atos we 2 heula eta. Neng Herlinda sareng Cep Indra sok cing manfaat ilmu hidup diajar, cing manfaatan cing khusyuk hidup berumah tangga. Ciri-ciri yang usah saya disampaikan, jadikan pedoman dalam rumah tangga kita. Insya Allah yang saya rasakan, apabila itu dijalankan, Allah akan mudahkan segala urusan kita semuanya. Ibu, bapak, tah ti usah sakitu, bapak Aap, bapak Uda, almarhum sareng ibu Neng, bapak Jajang sareng ibu Lilis, wilujeng enjing, mugia cing lancar, rezekina ku Allah digampilkeun. Insya Allah mudah-mudahan anu hadir sadayana ku Allah dipasihan kesehatan sareng kaapiatan sadayana. Hapunten anu kasuhun sakitu anu tiasa kapihatur, insya Allah kita tepang deui sanes waktos di tempat sareng waktu yang berbeda. Saya Ucu Najmudin mengucapkan jazakumullahu khairan katsira kepada semua jamaah yang sudah hadir pada kesempatan kali ini, dan kita bertemu kembali pada kesempatan yang lain. Akhir doa, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.